Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa innaka langkung dipayun orang sami-sami nyanggakeun puja sareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agungna nyaeta nikmat iman sinar Islam. Sholawat silarang salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina ugi ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in tabi'in al-mukarramun, para alim ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, bil khusus pisan tamu undangan anu Kitung Jawa Barat, Tasikmalaya, nu kamari kunjungan ka pesantren Darul Ulum Bekir anjeunna depan sareng sungkurni di restoran Strawberry lumayan makula tetep. Anu kusiguri dimuliakeun yakni Kiai Haji Miftah Fauzi. Horengan lahir nama sarua jeung Ki Jamal. Ngan nyangsang we beureung di Tasik kaunya. Kabawa ku angin beliung. Cinta ngaranna. Cinta mah bedas, urang Banten jadi di Tasik, urang Tasik jadi di Bandung. Oge ka Kiai nusanesna, Kiai Haji Jamal, Kiai Haji Fudabi, Kiai itu di tukang Kiai kabeh. Alhamdulillah hadir termasuk para habaib zuriyah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadayana kusyukuri dengan panitia penyelenggara harajaban Kiai Haji Masyuri dan perangkatna anu kusyukuri dimuliakeun. Para qori alhamdulillah melalui geus ngadengung-dengungkeun kalam Allah anu ku urang kakuping menusuk hati. Mudah-mudahan nu araya di dieu bisa ngarahi seperti ayeuna. Dipaksakeun geus. Kalayan inayah di Gusti Allah, alhamdulillah. Jam setengah 12:10
Kuring khususna umumna urang sadayana masih keleh tegar, padahal kuring geus wanti-wanti ka Pudadi, ka Jinto, ka Jimu, ka panitia para kiai diberi kebebasan kuring mah geus doa bae mun eureun jam 12 geus doa sarakeun man setengah jam sewa ai bayaran mah tetep gara-gara nyana sih dasar bararego. Ya Allah ya, tapi di lisan ungu tuh masa itu karena pol mualhi berat. Ugie urang kempal lain nang urang digerakkan ku Gusti Allah berkat mahabbah cinta ka utusanana, cinta ka kasihna anu dipercaya hamba Allah nu tadi geus didengungkeun bi abdi. Ialah kepercayaan Gusti Allah di akhir zaman, diutus anjeunna jadi nabi, diutus jadi rasul. Sakumaha tadi sateuacan hijrah ke Mekah diisrokeun sareng dimi'rajkeun. Kanjeng diutus sebagai pilihanana, kakasihna, kepercayaanana, yang ngembangkeun syariat. Melalui syariat insyaallah orang bakal selamat. Ulah hese-hese neangan selamat tuturkeun syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng teh geus dibahas tadi soal awal Isra, dibelek, dibersihan, diesian hikmah ilmu, dihibarkan di Mekah Masjidil Haram ka Yerusalem Masjidil Aqsa dilihat ngan sakijeu, ditaekkeun di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha ge ngan sakijeu, turun di Sidratul Muntaha ka Aqsa, rangkat deui ke Masjidil Haram Mekah sakijeu. Masya Allah padahal Kanjeng teh berangkat melewati 7 lapis langit. Sakumaha ku urang diimani Allah ngejelaskan dina ayat suci Al-Quranul Karim, Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahu, ngadamel 7 lapis langit, berikut 7 lapis bumi, dilalui ku Kanjeng Nabi 7 lapis langit teh sakijeu. Kini tamat ditasi teh ti kamari kadina ngendong segala rupa meureun kempes banget ge riweuh kadengena ya bohongnya bener ijamah di Pandeglang ka dia. Ya Allah hampir heula ditereup angel eta teh moal gara diwali nu kos kitu sebab wali mah teu beunang pungkal pekol, lamun kahiji tujuan eta bae mengkol bisa moal kapanggih jeung wali nu dizaran. Teu beunang pungkal pekol syaratna lamun urang rek ziarah ka Allah ulah pungkal pekol. Boro-boro ka waliullah atuh kakabogoh urang ge. Ya Allah. Lambat amat sih Bang. Saya mampir dulu, mulai subuh. Wah, cintanya mungkin terbagi. Mulai guys. Mun cecak-cecak gitu jago pelet, Ki Fauzi moal beudang.
untung bae orang Banten ngajar gopel. Nah, iyalah kan naik melalui planet-planet, dibahas ku para ahli astronomi tentang planet anu 7, berbagai pembahasan. Imam Jalaluddin Rumi anu luar biasa, sungguh pernah kakonya ziarah ke Turki. Mun kula nyaritakeun ziarah ke Turki, nu dibawa ku kula ieu pasti inget, tapi nu hiji mah nu hiji. Hatim. Tidak aja mau ditanya di mana, ke mana, kumaha. Mau awak sorangan keur ribut. Si eta anu lahir di Solear teh. Ya Allah. Nah, Cik Imam Jalaluddin Rumi, berikan daku tangga agar aku dapat menaiki langit. Tina pembahasan Imam Jalaluddin Rumi, ternyata dikaji ku para astronom internasional, 11 profesor dunia anu dipimpin ku Melvin Kevin Amerika Serikat, dibantu ku Cina Chu Huachu. Wah, ngaranna bener kan kita ini. Jelas bener lah. Ya, dan sederetan profesor-profesor mengkaji tentang bahasa Imam Jalaluddin Rumi, ternyata korenganan aya planet-planet tersebut. Cukup Imam Jalaluddin mah dengan siloka, berikan tangga kepadaku agar aku dapat naik. Ada apa sih di langit? Ternyata ayah numere dengan tangga taraji. Ye, cek ayah mama. Imam Jalaluddin kan wali. Ari anu ngadengekeun kan pada zeta. Kan teu arti. Bahasa ini taraja teh pacar taraja we beureunya. Naik we Imam Jalaluddin teh ka luhur. Tuh, datang ka luhur punyana diunduk-unduk eta taraja. Oh, sajana kurang panjang taraja. Tambah dulu. Diunduk-unduk dulu baru dicekolan. Tambah dulu. Ternyata kewalahan anu nyeuntar aja nepi-nepi ka langit. Coba buat tangga yang kuat dan kokoh, aku akan menaiki langit. Ada apa sih di langit? Dipanggilkan taraja kuat, tapi ternyata Imam Jalal itu senyum-senyum. Terus dikaji ku para astronomi, ternyata horegadan planet-planet tersebut teh kayak ngarang-ngarangan. Lamun urang ngaji falak mah Samsun Syaro mirip huruf batu zahal tah eta. Lamun dikerenkeun mah meureun Mars aya Maru. Tuh kan aya kosinus balai atuh salah. Tong berarti nimbang don. Ya Allah, dengan bahasa anu intelek, kurang Samsun Syara mirip Khadijah dan selanjutnya eta teh. Nah, eta teh dina Al-Qur'an dijelaskan antara planet ternyata jaraknya 500 tahun. Jarak 500 tahun. Lamun dikaji melalui Imam Jalaluddin Rumi per jam, itu adalah menghasilkan 1 parsah. 1 parsah berarti 16 mil. Kalau 1 jam 16 mil, 1 hari 12 jam, berarti 16 kali 12 jam. Kali 1 bulan 30 hari, 12 hasil tadi kali 30 kali setahun 12 bulan. Kalau tadi bulan 1 bulan 30, berarti 16 kali 24 per hari kali 30 per bulan kali per tahun 12 kali 6 kali 600 mil.
Sabaraha hasilnya ternyata dikalikan 89,250 juta dibulatkan menjadi 70 juta. Jarak antara planet rata-rata hampir 70 juta mil. Begitu dikaji dari Imam Ibn Rushd, tepat aslinya Ibn Rushd pemikir Islam, jarak 500 itu lamun jelaskan 70 juta mil antara planet. Masya Allah, ternyata para astronom di akhir zaman dipimpin oleh Milton Kevin tadi yang mendapatkan hadiah Nobel dari 11 profesor dunia, dari Apollo 8 sampai Apollo 10, menang nyokot dan tidak pemahaman Ibnu Rushd sekaligus Imam Jalaluddin Rumi. Betapa tidak hebatnya Islam, betapa tidak indahnya Islam. Kalau para profesor-profesor dunia mengambil dari para pemimpin-pemimpin Islam, wah, Islam luar biasa. Dicekal ku barang nehanana, barang dicekal ku Kijamal jadi PDA. Islam merosot. Ya Allah, ya Allah. Nah, inilah cerita tentang Rohir. Dibuatlah Apollo. Tidak sembarangan membuat Apollo. Mereka itu penasaran ada apa sih di planet-planet luar, di bulan ada apa sih, di Mars apa sih, di planet-planet lain. Ternyata orang menang ngagali dina Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an ngajelaskeun nu tadi teh wa min ayatihi khalqus samawati wal ardh wa ma batha fihi ma min dabbatin. Ya Allah, Allah tengah damel 7 lapis langit 7 lapis bumi. Ternyata horeana di setiap planet aya wa ma batha fihi ma min dabbatin. Aya hewan-hewan anu hirup. Penasaran profesor teh, di bulan teh aya hewan naon, di matahari aya hewan naon, di planet-planet lain aya hewan naon. Penasaran nya di modalan punya membuat Apollo. Masya Allah, sabaraha triliun eta teh termasuk Indonesia membiayai, sadar. Nah, begitu diteliti lain sedikit biaya, bulan ternyata tidak punya cahaya terlihat oleh dunia. Bulan adalah hanya sebatas naon kitu ngaranna model kawah-kawah yang warnanya kadang-kadang hitam, kadang-kadang coklat, dan kadang-kadang tidak mengenakan, kadang-kadang mengerikan. Nah, iya jangan putus asa. Ayang ka pagi, ejeng wa ma bastafihi min dabatin. Ada makhluk apa sih di bulan? Penasaran nggak dengan triliunan? Naik deh sampai terakhir Apollo 10 naik. Ternyata nanaon. Tetapi hasil kajian Muhammad pernah didatangi oleh makhluk planet. Percayanya kalau Muhammad itu pernah didatangi oleh makhluk planet, ya, atau tekudu kanjeng Nabi Muhammad bakal didatangkan makhluk planet nuaran Jibril, jahaji pending umal kebeli kedatangan malaikat kan beda ngaran itu Jibril ya Israel. Tuh kan, di aminan dan tentu gajah makal. Kesimpulan anak, ada satu keyakinan pada diri profesor-profesor dunia bahwa pernah ada makhluk planet yang pernah singgah di dunia yang bernama Jibril. Tinggal dikembang pun sebenarnya nama, tapi nutup dari sekian planet kumanehan nangis dihitung jarak tempuh antara bumi dan bulan teh hanya sekedar 4, sekian mil. Kemudian disungguhkan deui ternyata tadi 70 juta mil.
kelebarannya lah 4, sekian mil, tetapi jaraknya adalah 70 juta mil, membuat Apollo anu melebihi kekencengan dari cahaya tersebut bisa jalan singgah di bulan. Korenganan yana meneliti di mana si Jibril ayana, di mana si Mikail ayana. Nyana ieu mah urang Jibril alaihi salam, nyana betul Mikail alaihi salam singkin terbit. Tak dikejar ayah Kak Jibril profesor teh, masya Allah, salah satu dari 11 peserta profesor kehilangan kendali dan mati dengan tidak hormat ngelawan Allah. Masya Allah karim. Nah, ini dia dari ucapan Imam Jalaluddin Rumi, berikan tangga kepadaku agar aku dapat menaiki, dibuat oleh profesor-profesor teknik dan segala macam teknik supaya dapat menyinggahi eta kakarakulan selanjutnya bakal ke berbagai planet hayang penasaran hayangnya makhluk wa ma basatihi min dabat batur man setang kadinya yang kurang irang, walaupun itu bener, walaupun kurang tepat, tetapi nyana ada satu keinginan dimodalkan ke dunia. Ya Allah ya Rabb, ternyata sampai saya ini orang hasil lah minggulan itu orang opo-opo orang nanaon, ternyata hampa udara. Bagaimana akan ada makhluk sementara udara pun hampa, kehilangan jejak. Ternyata Imam Jalaluddin Rumi menjawab dengan dirinya, oh, tangga yang akan bisa menaiki langit adalah kepalaku dan kepalamu. Jika Anda ingin sampai ke langit, tidak usah pakai tangga, tidak usah pakai Apollo, cukup dengan kepala kita. Tanamkan kepala kita, tundukkan kepala kita, taruh kepala kita di bawah kaki kita, kita akan bisa naik ke langit melalui kepala kita. Saya bahasa walimanya dekar ya Allah ya Rabb, korengangan hulu urang anu bisa naik di hulu urang sirah urang teh korengangan di dieu teh aya sababaraha tempat ya karim. Mun kurang dibahas dina ilmu hikmah Imam Ghazali nu sok dijelaskeun dina kitab Bilagah Johar Maknun Ukudul Juman ieu kan kabagina. Ya, nah ini nyalah lamun kurang diolah bakal pinter urang, melalui kepinteran bakal dibangun dunia. Dunia dibangun dengan kepintaran, dengan kepintaran ilmu manusia gunung bisa rata. Dengan kepintaran manusia laut bisa diuruk. Dengan kepintaran manusia cewek dinaikkan bisa nungsep pelet. Orang ngadenge-denge pelet dan mentah sebab dia itu boga pemajikan. Panas perasaan hati dia. Make jasna BHS ku make BHS. Nah itu boga pemajikan karena hari teh hirup. Hampa sebenarnya percis bulan hampa udara. Tenang, saya kadang deh kula bakal diberek, kula geus boga janda umur 85 tahun. Masyaallah. Tuh kan, lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata salah tafsir ketika ahli-ahli tafsir dari berbagai mufassirin mengartikan wa ma basta fihi min gabatin teh korenganan bahasa majaz atuh endeuh neangan makhluk di bumi ngagabar, tapi neangan makhluk di langit, neangan makhluk di bulan, di panompoe. Malaikat anu paranti narik panompoe nya geus neuleudeuy sieuna geus tereh tak encah. Emang panas. Panas. Ya Allah ya Rabb, kumaha deu kirupna tuh diditu. Nah, lamun urang teu ngaji tafsir bakal bahaya sarua jeung para Yahudi.
Di manaan ku mana zahir silakan. Nah, Imam Jalaluddin Rumi ngajelaskeun. Taruh kepala kita di bawah kaki kita. Jangan adinggung sakumaha tadi jeung kijaman. Kabatur mah bisa. Ulah ujub lah, ulah takabur lah, ulah riya lah. Itu nya ceramah di dieu hayang dihadiran deui ka itu. Ojo. Atuh, jadi yang muatan. Tuh, ada tindakan, ngundang ke urang kabehan supaya dihadiran keberkatan kamu. Ya Allah ya Rabb. Nah, letakkan kepala di bawah sakumaha anu diucapkeun ku para masyayikh Imam Ghazali, Imam Kusyairi, Imam Jalaluddin Rumi, Imam Syekh dan sederetan tokoh-tokoh sufi. Lamun guru urang geus ditendeng di suku berarti geus rendah cirina baik sujud dan sujudna asli merendahkan diri ka Gusti Allah. Mantap berkatna oleh-olehna Isra Mi'raj teh sujud ka Gusti Allah. Parang dinaik ka Gusti Allah. Lamun kangjeng ditaikeun ku Gusti Allah, loba hamba-hamba Allah selain kangjeng Nabi anu bisa hiber. Loba kiai anu ngobrol di dieu tapi horenganan kapanggih di Mekah hibernya. Geus teu kudu dicaritakeun ambalaya. Nah, jang naikeun diri urang ka Gusti Allah, cek Gusti Allah Muhammad salat. Asikeun salatna. Sujudna nu bener. Ketika orang sujud ulah make BHS. Engkena merekna sok dililihan. Ulah make tamel. Jabatur mah teu nyana meureunnya. Kunaon dibejakeun ka urang. Penyakit nyana dibejakeun ka urang. Teu beres jamal teh. Nyana nyana mah. Urang mau leuwih parah. Ieu. Dengan penuh kerendahan hati. Ulah aya nanaon bener. Kolbu di tenden dia hadapan suku sirina mendicarekan mal marah mun teu ditanya mal marah ieu mah lain Ki Fudoli liwat teu nanya teu nyahoneun kiai tolong masyaallah aing teh geus tenan sebenarnya Ki Fudoli kurang teu nanya kan bebe jaga kijama aing liwat teu ditanya cek kijama sarua ini waroblok teu mah mah tolong ceknya lain nambahan naon siapa sok ngiplik-ngiplik bae tak eta lamun ieu geus bisa ditenden di hadapan suku ulah aya penyakit mah baca minhajul abidin baca ihya kajian teuing urang jadi bupati urah boga rasa bahwa aing agung jabatan bupati ku aing bakal digunakeun pake ka Gusti Allah. Ngomong beda mana bupati orang jadi gubernur ulah boga rasa bahwa aing teh pemimpin numpang luhur-luhurna di provinsi tetapi naon artina di mata Allah ya urang teh memandang makhluk-makhluk Allah tergantung mata urang begitu tergantung mata urang tergantung kalbu urang ketika urang ningali hideung kurang budak hidung amat pandangan mata itu tersetengkan hidup ketika nilai putih kos Belanda itu terseteng pandangan mata itu ketika nilai orang parahyangan ya Allah atau kita harus nyanggup di itu dah ini pandangan masih batas mata itu tuh tapi ketika memandang nanti dilangsungkan ke dia ternyata makhluk Allah teh aya nu bogaan aya nu ngendalikeun geus eta hideung teh kudu bogana dihideungkeun putih kudu bogana jagung kudu bogana inget teh kana bogana masyaallah kabeh bagus sebab nu ingetna lain ka eta kana bogana qalbu masyaallah ketika orang memandang babi di Al-Qur'an 4 ayat menyitir tentang babi teh diharamkan. Kemudian ketika babi diharamkan, apakah orang harus membunuh babi? Ulah ciptaan Allah.
Lamun orang membunuh babi, membunuh anjing, berarti sarua aja orang ngalawan ka Gusti Allah. Ketika henteu aya haram, henteu aya ngalawan ka urang, antapkeun babi, anjing, makhluk Allah. Sebab setiap makhluk Allah diciptakan ku Gusti Allah mengandung hikmah. Nu kaluar tina hikmah. Imam Jalaluddin Rumi ngajelaskeun setiap momen yang terjadi di muka bumi, ratusan rahasia dan ratusan titipan Gusti Allah Subhanahu wa taala agar engkau mengerti ada apa di balik bumi. Itulah para aulia Allah. Haram kemudian dibunuh ketika nyanang ngalawan ka urang. Dan naon atuh kita dikaji satu memantak diharamkan untuk mencoba manusia. Imam Syekh Yakub dalam tafsirnya ngajelaskeun supaya manusia ieu narajang apa henteu cak Allah ayeun babi haram sok sia wae dicoba ku babi ngadahareun teh kana haram percobaan. Nomor kedua lumatak diharamkeun babi eta nu sabenerna mah aya panyakitan. Andai kata engkau memakan babi, penyakit tauhid dan penyakit batin bakal terjadi di diri mana? Satu, karena diharamkan jauh ke Gusti Allah. Dua, karena diharamkan awakna bakal terjangkit penyakit. Dua. Nomor katiluna di babi aya adab hampang sore-sorena. Sekian hewan wang teu adab-adabna adalah babi. Sebab barang daharna ge utahnya masih keneh di dahar deui. Ketika aya dahareun digigihan manehanana saenggeus digigihan di dahar ku manehanana. Makhluk mana, hewan mana anu modal kos kitu? Urang teh tidak neuk kana babi, ulah seperti babi. Masih loba hikmah-hikmah. Dina diharamkeun babi di tafsir. Masya Allah. Kuari urang dibere kon. Jeng Habib Lutfi mah lain korona kolor dia berenya. Nah, enak ente apa? Lamun eta khuntas lalai kalong diharamkan, haram hukum. Setelah diharamkan teh aya hikmah, tetapi dibunuh maulah. Sebab satu-satunya hewan anu pernah berdoa ketika Masjidil Aqsa dihancurkan ku Yahudi, aduh bisa ngadoa diterima ku Gusti Allah lalai ngadoa, ya Allah ya Rabb, andaikan saya punya kekuatan dan tolong berikan kekuatan saya dengan rekan-rekan saya, kekuatan ini akan saya jadikan sebagai jihad fisabilillah untuk membangkitkan Masjid Aqsa supaya tidak jadi dihancurkan. Tolong ya Allah, berikan saya kekuatan, gunung supaya bisa dicabut ku kaula, laut supaya bisa diarahkan saina ku kaula. Jangan antum Yahudi nu nyaho kecuali hanya para aulia-aulia Allah doa lalai. Masya Allah, orang teu pernah ngadoakeun eleh ku lalai. Nah, ketika diharamkan ke Gusti Allah, awas di Gusti Allah. Karena nyana pernah berdua seperti eta, di tubuh lalai bakal aya sum. Sum eta adalah racun. Ketika didahar tanpa aya alasan, awas. Ya, ketika aya alasan, jelema bengek. Padahal kan Nabi berodak bengek. Eueuh, ubarna, ieu geus asa bengek. Barna akhirnya datanglah ke dukun, dan dukun ngadahar lalai. Oh, ini makanan saya. Teman-teman nyerang hampir kos lalai itu. Nah, di dalam itu ada alasan. Nah, ketika tidak ada alasan seperti Ikhwan, bener tuh aing ngomong itu. Di Cina, sidat ya habis makan orai, bayawa, buaya, lalai, orang lu diharam-haramkeun ya. Eta teh nyium makan besar kurang leuwih piringan 17 juta di dalahar terus. Itu cuma 2 hari setelah makan tersebut keluarlah penyakit virus corona. Bahasa batu virus, bahasa orang kuman. Tapi coba jadi papalangkakan. Lamun geus ka tengah-tengah palangkakan, eta kuman deuk dipicing ge ulah.
tuh siap makan dasar arah rosok garoblong. Tapi masya Allah nanti kuari kayak jadi muslimat tak hadir kata nak kumanan temenang dia kan ada satu keindahan daripada hayam. Tuh ya iyalah virus. Nah akibat barang haram terus dihalangi. Tadi kami diturunkan untuk membawa syariat. Melalui syariat orang bakal selamat. Bukan saja di Cina, bukan saja di Italia, bukan saja di Amerika, bukan saja di Iran, di Indonesia ge loba nulis ngadahar orang, loba anu ngadahar orang, kepiting ge di dahar. Kemudian tadi dia dalam mendekai Makom Mujiono tenan bayawa kadal, dasar kadal ngomong kadal. Iya, asal sorangan mana? Ya, bangko dan lain sebagainya. Tunggu akibatnya. Kula masuk menggodongin kiwe ketika Irak erek dibanjirkan. Malaikat disiap bengawan surat kerana dibuka. Waduh. Jam genep bakal dibanjirkan ke malaikat. Turun malaikat rahmat. Enak ya, banjirkan. Emang kenapa? Di negeri Irak 400 jelema nu zina malam ieu. Oh. Malaikat wajar mendek dibanjirkan. Tapi kula boga data. Tenang. 900 jelema nu penting tak korup ka Gusti Allah. Wali-wali Allah 900. Lamun baju 400 dan 400 banjir gitu. Tetapi ieu makan leuwihan keneh anu tak korup ka Gusti Allah. Malah tadi 400 uzina 900 anu zikir ka Gusti Allah dengan penuh keikhlasan nuhuluna bisa ditenden di hadapan suku. Ulah jadi dibanjirkan. Ulah jadi bejakan ka Gusti Allah. Bebeja ka Gusti Allah bener. Ulah jadi langsung keran ditutupnya saat masya Allah penegar negara, penegar dunia, penegar bumi, ahli-ahli zikir ke Allah subhanahu wa ta'ala. Samaruna kumaha ulang ngecek ke kiai, ulang ngahinakan ke kiai. Awas sebab harirup na jelema teh kiai lain model kiai tadi. Kiai nu huluna bisa ditunduk di hadapan suku. Anu eueuhna naon kepentingan naon. Masya Allah. Nah, inilah keistimewaan ahli Allah. Masya Allah karim. Memata kecintaan makhluk, kecintaan manusia, kecintaan hamba dari berbagai kelas, mulai dicacah kamena ke ahli-ahli Allah tetap bededehnya jeung naon kitu ngaran cinta. Itu bisa dipohokeun di qalbuna sebab naon? Aya sinar anu nembus kana qalbu nu hese diomongkeun. Etalah virus. Lamun virus penyakit tadi bahaya, tapi lamun virus anu mengandung sinar, ya Allah, gambaran bakal nembus ka dieu. Ulah ku bahasana, ulah ku ngajina, kakara kapanggihna bae ge pohara. Pomo banting sasalaman. Kuali mah teu beunang sasalaman. Virus. Terus sasalaman teh make ieu bae. Ya Allah. Iya. Lamun pemerintah ayeuna peduli, alhamdulillah. Walaupun unsur paling isda kukulah teu kudu dicaritakeun, tetapi kepedulian pemerintah alhamdulillah disemprot ya kabeh tanda peduli supaya makhluk rakyat aman nyaman. Presiden geus kanjurkeun peduli berarti alhamdulillah. Bahkan seluruh masyarakat tidak usah keluyuran, tidak usah keluar, cukup belajar di dalam rumah saja. Tinggalin zaman kiai mangisi baheula dulu udah sok jalan-jalan haram di imah bae cicing malah awewe mah ulah ka masjid cukup di imah ge salat teh kudu dihareup teu kudu di tengah imah di kamar lagi mun aya leuwih geuno deui kamarna geus di baheula kami mah ngabahas kos itu kakara kuari bupati ngabahas tinggalin eleh bukan ya Allah
mata ayana bodal kosia aya hikmah, berarti di balik corona aya hikmah. Manusia teh di ka Allah kan ku Gusti Allah, ku Allah dengan cara Allah. Hikmahna ulah ka mana geus bae urang penting mandi wudu make baju nu putih asup kamar uzah ngaranna bawa HP. Goblok jadi WA di jero kamar tolol. Anak baru rozak mah kitu kabeh. Jeung aja pendit tarolol kabeh. Aya ulah bawa HP. Aman ke di kita urang ku agama. Masya Allah kamu orang boga wiridan sholawat sadagan teh dititah ge ku bupati, ku gubernur, ku presiden emang pagawean aing. Rendahkeun hati urang gerak Allah. Setiap momen yang terjadi ada muatan amanah dari Allah. Kieu cik Imam Jalan urang boga penyakit darah tinggi. Bisa nganasehatan ka urang kecuali dokter. Dokter teh menang ngaji teh ilmu sena asli nama ilmu kedokteran teh Islam. Di antarana ulah ngadahar kasih, ulah ngadahar asin-asin jeung sederetan anu ngabahayakeun. Eta teh titipan Allah melalui lisan dokter. Mun hayangnya seperti itu. Dokter anu belajar disampaikan ka urang. Kok teu manjur sih ta ucapan dokter teh ka pasienna nu teu manjurna muatan bayaran. Lamun dokter ikhlas, sot ikhlas. Sot. Atuh hebat. Karena teu ikhlas bayeura sagala rupa lamun ikhlas mah masyaallah. Ahli hikmat nu baheura teh ari ikhlas hebat. Barang ahli hikmat nu ayeuna muatanana jelema dakwah dari panggung ke panggung baheula mah hebat. Wasilah aya masjid di Cilongok eta teh kiai dakwah ka dieu. Di dieu lah masjid lamun lain ikhlas moal bisa. Eta kiai nu kamari ieu zaman kolot-kolot urang, bapak-bapak urang, tapi kiai mah ieu begitu balik kiai masjid dijual. Nu kiai mah ieu masjid barang balik haji jamal masjid dijual. Kaji jamal kadang ada kerja papan raja banding dijual kiai. Emang kunaon barang kiai ngomong tadi dia aja terbetah lah dijual teh. Salah masyarakat apa salah Ki Jamal? Ki Jamal teh ikhlas. Lain Jamal ieu, dia mah guruna. Ikhlas. Ada sejuta titipan, ratusan titipan, puluhan titipan pada lisan-lisan makhluk Allah. Ulah seperti beragama Islam. Imam Ibrahim Al-Adham. Manehna kan guru sufi nanti pendeta. Guru sufi teh Ibrahim bin Adham teh pendeta. Ya Allah ya Rabb. Ketika jalan asuh ke gereja Syekh Ibrahim bin Adham, wahai pendeta, Anda ini disegani, Anda ini dicintai dan Anda dikagumi oleh umat Anda. Apa sih rahasianya? Cik pendeta, satu rahasianya. Apa? Setiap hari walaupun saya ingin makan, ingin minum, tapi tetap makan saya hanya satu kacang dan satu teguk air. Itulah rahasia. Waduh, Ibrahim bin Adham hebat. Sudah berapa tahun Anda seperti ini? Saya sudah 30 tahun melakukan seperti ini. Maksudku, saya terkagum-kagum dengan pelaksanaan seperti itu. Saya merasa kagum. Ketika umat datang, saya diagungkan, dimuliakan, dicium, dan berbagai pemberian-pemberian. Itulah yang sangat saya kagumkan. Aslinya saya tapak satu hari satu kaca. Ya Allah, Syekh Ibrahim bin Adham, waduh ya guru aja itu katanya. Keluarnya setelah keluar dipraktekkan kumanehanana. Lamun pendeta sih di kacang sapoe, aing mah setengah kacang. Enggak kalau lihat Haji Pendi mah mau nyaritakeun kacang teu boga kacang. Teu boga nya nama. Urang mah lamun bari nyaritakeun kacang balik ka aya. Nyana teu pake kacang naon, kacang kedelai, lenglet ku sia. Ayo kunaon ngejudul ka kacangnya. Nah, iyalah keistimewaan seorang manusia nu zuhud anti dunia. Yakni kulo bisa ditendenina semua. Masya Allah karim. Nah, ketika seseorang mempraktekkan penyakit-penyakit batin sehingga
terasa diri teh jentane saturunan persis sakumaha urang diasukeun ka kuburan buka ieu tempelkeun ieu minha khalaqnakum asa ngaget di taneuh ieu balikeun deui gede ka taneuh jelema geus bisa kitu keur sadar ku hari iber bakalna lamun Syekh Mansuruddin di Mekah ke Banten lamun Syekh Khalil Bangkalan di Mekah ka Madura hiper lamun pamijahan Syekh Khalil Syekh Muhyiddin Khalil nya nama lempang dulu loba kiai anu kuat masih kene jasad nama di dia tapi hati nama dikontrakan loba kene kuari gaya kene make jas biasa rajaban biasa orengan dia nama WA-an aja dikontrakan curiga mah. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, panjang namun diceritakan tentang perjalanan sakumaha Imam Jalaluddin Rumi. Inti daripada Isra Mi'raj adalah naikkan diri ke Gusti Allah. Kanjeng langsung ditaikkan ke Gusti Allah. Para aulia Allah di Morod langsung ditaikkan. Para aulia-aulia suluk ditaikkan ke Gusti Allah. Kurang-kurang bisa naik derajat sesuai jeung kadar urang. Kumaha carana balikeun kuari taekeun kuari mi'rajkeun bahasana cek Imam Jalal tina bodoh supaya jadi pinter mi'raj kurang teh bodoh wudu bodoh salat mi'rajkeun ngaji mandakna jelema nu ngaji keur mi'raj robah ilah tadina urang teh teu pati bisa gitu maca kitab teh merah datang ke pondok pesantren kena ngaji nahu kena ngaji bilaga engke geus bisa hasil merah dia mah kos kitu sebelah dia nah fikihna geus bisa tauhidna aya hasil merah urang kemudian atuh ilmu tasawufna aya praktekeun geura ku urang derajat urang makin hari makin naik makin hari makin naik makin hari makin naik amanatna saeutik geus bae mi'rajkeun diri urang melalui Isra mi'rajkeun urang marobah bae tina bodoh kana pinter tina teu nyaho kana nyaho ketahuilah Allah setelah Allah bisa diketahui ku diri urang dengan cara mengetahui urang heula man arafa nafsah arafa engke bakal hiber urang ka Gusti Allah konsepna seperti eta tapi praktekna kudu berkelana kudu berkelana heula eta kok irangan teu salah dalam aku berkelana tiada yang tahu waduh raja dangdut hebat eta orengan mencari ani teman orang mencari ilahi. Itulah para jamaah kaum muslimin lamun oba irama berkelana hanya sebatas mencari cinta sebuah cinta zahir urang mah sebuah cinta batin cintakeun ka Gusti Allah melalui berkelana tentuna berkelana mah laut yang dalam kita seberangi gunung yang tinggi kaki wah terus itulah berkelana mah tapi tetap berkelana kudu boga modal tanya heula ka guru rasa berkelana bae datang ke Merak yang jongkeng di laut ya ayo kiber aja langsung teguh guru deui langsung gujubar bae ka laut tinggal sebuah nama innalillahi wa inna ilaihi raji'un haji pengen berkelana mati di Merak atuh kudu boga guru panjang urang nyaritakeun berkelana nyaritakeun Isra jeung Isra adalah berkelana menurut Imam Jalaluddin Mi'raj adalah merubah diri supaya dibodohkan dan pintar. Hasil kajian itu tadi tina sababaraha ayat buku pula dipunggas-punggas inilah keistimewaan Isra jeung Mi'raj dibahas ku para aulia Allah subhanahu wa ta'ala. Cintakeun urang ka Allah, cintakeun urang ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab nu bakal bisa nyapaatan dia menjaga kecuali anjing kecuali bantengan kecuali Kangjeng hese urang ka Kangjeng teh teu cinta-cintakeun ka para sahabat anu neruskeun perjuangan Kanjeng Nabi teu kaalaman para tabi'in teu kaalaman atba tabi'in can kaalaman atba tabi'in nu kuari sana tetep anu bener-bener pengagum Allah pengagum ahli Allah eta cintakeun ulah ka mamana insyaallah urang dihijikeun jaga di akhirat di bawah bendera Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam mun kula tadi pangkas nyaritakeun planet-planet hiji-hijina aya rahasia saperana harap tina pembahasan wa basafihi min dabatin qabla itu wa jamila syauqadir masya Allah bahas eta kurang bakal tercengang satu-satu planet bakal tercengang ieu mah dicukupkeun sakieu malam ieu berkat cinta urang ka Kangjeng Nabi urang alhamdulillah diuk simpul mudah-mudahan dicatat ku malaikat cinta urang bener-bener cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya permintaan di pembangunan urang maca ya Rabbi ya. Salatullah salam